gitu atuh. Bubuhan, cok. Wukur bararingung urang teh. Kunaon atuh? Sakedeung deui Idul Adha. Pasti lo badagi kurban. Terus kumaha atuh? Heeh, cok. Urang teh resep daging domba. Tapi urang sin kolesterolna naek. Gampang eta mah mah. Tah. Kumaha, cok? Bejana tuh urang carana. Iya, mang. Nuka hiji, seacana domba diasakan di baluran jeruk nipis lah. Oh. Nuka dua, siapkan sampe. Nuka tilu. Ah, nuka tilu, daging domba diasakan. Bari sampe nanti disepan. Nepikan kaduan anak asak. Wah, mantep deh, cok. Terus, naon doi? Kehela, saya nak ngobrol. Udu dulu. Mangga. Mantep yang rokok ya lah. Ayo gila, naon deh tak? Aduh, mana ya? Luka opat. Saenggeus asak duanana sampe kanu piringkeun daging kanu mangkokeun. Omatnya dipisah. Okelah kalau begitu. Terus kumaha deui? Daging domba anterkeun ka imah kuring. Terus? Wah. Mulai teu bener ieu. Amama sampeuna wae. Insyaallah. Moal kolesterol. Kek. Mana nyaho? Iya naon? Sendal mang.
teh naon wae. Oh, rindu sarung. Tah, cong. Aya tasnya. Aya setrikaan. Hiji deui tah. Napot urang tah. Ari mane naon-naon, cong? Tah, mun urang mah aya sendal. Berang kunci motor. Gelo si Acong mah. Piraku maling cuman sendal jeng kunci motor doang. Hargaan atuh cong. Ye. Ketua maling dunia. Belegum bae mah jeri. Puguh uing maling sendal jeng kunci motor teh. Supaya anu boga imana teh bisa ngudag make sendal jeng make motor. Amsiong, siapa cong?